fearless. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu wadia balad aki sadaya dimana wae ayana urang ngariung deui nya sareng aki di acara anu maneuh nyaeta dongeng Sunda ti kanal YouTube Tepas Sunda, tempat ngariungna para penggemar dongeng Sunda salam dunya. Alhamdulillah urang tiasa patepang dangu deui nya ngalangkungan media YouTube neraskeun hanca anu katunda dina jejer lakon Satria Langlang Jagat bagian anu ka-80 genep. Ieu dongeng mangrupikeun terasan dongeng serial Silat Sanjaya ti mimiti Jawara Gunung Galunggung diteraskeun kana Jawara Pedang Dewa, diteraskeun kana Gandrung Sukma Sanjaya, saterasna kana Kiamat di Pajajaran. Ayeuna seri anu kalima nyaeta Satria Langlang Jagat. Kumaha daramang sadayana? Alhamdulillah nya upami sadayana dipaparinan kasehatan mah mugi-mugi wae saterasna oge tetep disehatkeun lahirna sinareng batina, dijembarkeun manahna, digambilkeun rezekina sarta ditebihkeun tina marabahaya oge balaina. Amin ya rabbal alamin. Kangge para mitra kaum dangu anu nembean mancol nembean pisan ngadengkeun mangga ulah asa-asanya kantun di subscribe wae. Ditoel palebah tombol loncengna supados aya notifikasi upami akin raskeun hanca dongeng. Hatur nuhun kasadayana parantos subscribe, like, komen, oge nge-share dongeng-dongeng aki. Urang keur yeuh deui dongengna, urang amparkeun di samakabuyutana soraya sakotangna mangga kaparayun sadayana. Prung Aki, lamun aki ngedinan tambutan Dewi keris pusaka aki ki. Eta pusaka bakal diangge ku Dewi pikeun males pati ka eta jalma. Ceuk Mega Dewi bari sorana rada ngageter kalimpudan ku amarah. Udah ngantep dendamnya yang dina jero hate. Dewi maut mah ye ukur lalampahan panungtung di alam fana serta awal tina lalampahan di alam baka. Teu kudu diudag-udag ku dendam. Dendam mangan syukur bakal ngarusak kana ketenangan jiwa hidup. Walon pusakya tapi eta jalma teh pantes pikeun dibasmi ki, sabab bisa ngadatangkeun korban-korban anu sajena ka hareupna. Ceuk aki mah eta teh lain tugas hidup Dewi. Sanajan hidup diinjeuman keris pusaka aki, tapi lamun kaluhuran ilmu nu dipibanda ku hidup teu saimbang. Tetap baik hidup dah wakal tiwas di leungeun iblis naga pamungkas. Kekuatan keris pusaka kaula teh teu bisa pikeun dijadikan patokan keunggulan.
tapi gumantung kana kaluhuran ilmu kanuragan hidup. Kajaba lamun lawan hidup henteu ngalawan, kakarak hidup bisa ngelehkeun manehna ngagunakeun keris kaula. Tapi Ki Mega Dewi ngadadak kerung. Kening aki teu mamahwana naon Ki? Nah keris pusaka ditinggalkeun di tempat aki. Pusaka ukur seri ipis. Tuluy pok nyarita deui. Sangkaan jalma anu ngaradah imah kaula nyata sangkan teu bisa manggihan keris pusaka setan dumung. Kaula ngahaja nyumputkeun eta pusaka di hiji tempat anu buni anu teu beberi ketohyan ku saha bae oge, kajaba meureun ku kaula sorangan. Oh, tapi ngadadak pusaka teh ngabakembahamna Mega Dewi sarta langsung dibawa ka satukangan rurungkunan anu buni. Pusaka ngadenge aya lengkah jalma oge keketegan jantungna ngadeket ke arah dirina. Nah, manehna teh datang ka dieu Ki? Harewos Mega Dewi. Teu apal. Sakedeung deui ge urang bakal nyaho saha jalmana anu datang. Walon Empu Sakya. Anehna Mega Dewi teu ngadenge kana lengkah jalma nu kadenge ku Mega Dewi mangan ukur sora angin anu ngahiliwirna rada tarik. Jalmana masih jauh, tapi Nampu Sakya teges bisa ngadenge lengkahna. Bener-bener hebat ilmu pangrunguna teh. Gerentes Mega Dewi dina batina. Lila oge Mega Dewi jeung Empu Sakya nyarumput di satukangan rerungkunan. Malah mah suku Mega Dewi geus ngarasa cangkel. Siga Nampu Sakya teh salah denge atawa salah sangka meureun. Buktina taya jalma anu datang ka dieu. Mega Dewi geus mimiti teu yakin, tapi keur kitu ceulina ngadenge aya sora lengkah jalma anu nincak jujukutan. Sora lengkah teh nuju ke arah dirina. Teu lila katempo aya hiji jirim leutik mucunghul datang. Empu Sakya jeung Mega Dewi ngarahu tuluy narik napas panjang sarta kalaluar duanana tina panyumputanana. Kunaon anjeun milu nyusul ka dieu angon luak? Cek Empu Sakya. Si horeng anu norojol datang teh angon luak. Budak tukang angon betea urang lembur kukusan. Aki imah aki diacak-acak ku jalma Ki. Eta jalma teh mawa pedang anu gagangna mangrupa ukiran sirah naga Ki. Cek angon luak. Pedang gagang sirah naga? Pasti iblis naga pamungkas. Gerendeng Mega Dewi. Mega Dewi bagi kataji kana ilmu kabatinan Empu Sakya anu geus bisa apal samemeh iblis naga pamungkas datang. Kumaha ayeuna Ki? Tanya Mega Dewi. Ya urang ka guha. Aya guha paranti kaula cacapa. Muga-muga we guhanya masih beuteuh. Encan rugrug. Walon Empu Sakya. Ki wing milunya Ki. Cek angon luak. Wadi teteangan ku kolot hidup sujang. Moal atuh Ki, pan Bapak Uing anu nitah Uing nyusul ka aki ge
bikin ngabejakeun kayaan imah Aki nu diacak-acak ku batur. Oh nyaho gari moal di teangan mah. Tapi tempatna teh jauh, sata naik kana pasir anu luhur. Kelamun ujang capek moal aya nu ngagandong. Kan bae ki wing mah dari lempang sorangan ki moal rek minta digandong ka sasaha. Oh nyaho gari maksa mah. Ayo atuh urang lumampah. Angon luak teh rasa pisan kana dunia pasilatan jeung carita golongan bodas. Kusabab meunggal penting didongengan ngeunaan golongan bodas jeung jawara-jawara hebat dunia pasilatan ku Empu Sakya. Kusabab kitu kapatri tekad dina hatena manehna hayang bebela sarta hayang melaan ka jawara-jawara golongan bodas. Kolotna ge teu bisa nyaram kana kahayangna angon luak teh. Komo deui angon luak ayeuna mah geus mibanda ilmu anu diwaris ti Ki Gendeng Sakarat Teal. Geus pada satujuna kitu mah atuh bring bae satiluna lumampah nuju ka guha tempat tatapan Empu Sakya pikeun nyamuni tina udagana iblis naga pamungkas. Kocapkeun di imah Empu Sakya. Harita Wiratmoko alias iblis naga pamungkas keur ngagaradahan imah Empu Sakya. Imah Empu Sakya teh diacak-acak, diaut-aut kabeh disingkaban lomari tempat sare kabeh diguling-gulingkeun. Tapi Wiratmoko teh teu manggihan naon. Ukur aya alat-alat pande beusi di eta imah. Sedangkan keris pusaka setan dumung manuk di teteanganana henteu kapanggih. Kusabab keheul tihang imah teh dijejak ku Wiratmoko atuh imah kayu campur bilik awi teh. Jadi nyanggeyeng miring ka kenca sabab tihangna aya anu potong. Wiratmoko kaluar ti imah maksudna mah rek ngaberik Empu Sakya. Tapi keur kitu aya jalma anu datang. Wiratmoko langsung malik ka arah eta jalma anu anyar datang. Breh katempo saurang jalma pangawakanana jangkung badag. Umurna 40 tahunan geus ngajega 8 lengkah ti Wiratmoko. Eta jalma teh make papakean sing sarua beureum. Bukna anu panjang satonggong, warnana beureum kabeh. Kitu oge halis kumis sarta janggotna kabeh warnana beureum. Panona bolotot buringas, kulitna coklat semu beureum. Oh, anjeun geuning dewaseuna. Anjeun datang ka dieu tangtuna boga maksud anu sarua meureun jeung kuring. Ceuk Wiratmoko sanggeus apal saha jalma anu datang. Kaulah mah datang sabab aya perlu ka Empu Sakya. Tak perlu ka anjeun mah Wiratmoko. Walan jalma nu katelah dewaseuna. Dewaseuna teh dikenal di dunia pasilatan ku sabab mibanda ilmu napas seuneu atawa napas geni. Anja kalatur kitu mah. Empu Sakya ge geus lumpat euy kasieun samemeh kuring datang. Tapi kerisna mah geus beunang ku kuring. Kakarak bieu pisan disamunikeun ku kuring. Wiratmoko nyarita kitu teh nu dipalar sangkan dewaseuna ngabatalkeun niatna mikahayang ka kerisna Empu Sakya sabab geus dipimilik ku dirina, tapi nyatana dewaseuna boga kamandang anu sejen. Kabenaran atuh aya di anjeun mah Wiratmoko.
Gancang siawa serahkeun ka kaula. Cek Dewasana bari namprakeun leungeun ka tuhuna. Mani raos euy nya capek teh. Batur nu capek anjeun nu kari namprak. Atunya moal dibikeun atuh ku kuring ge. Lamun ku jalan lemes anjeun demikeun. Kabaksa kaula make jalan anu heuras. Can kapok anjeun teh Dewasana. Heubeul pan pernah disiksa ku guru kuring tapi kalumpat sia notok-notokkeun maneh. Ayeuna geus hayang deui bae disiksa Ingat kuring mah moal mere ampun ka anjeun Dewasana. Dewasana teh memang pernah boga masalah jeung Dampu Sabang. Guruna Wiratmoko manehna pernah jicir lumpat nyalametkeun dirina sanggeusna disiksa ku Dampu Sabang. Dewasana teh saurang tokoh golongan hideung anu memang loba musuhna. Boh ti golongan bodas oge ti golongan hideung. Kusabab eta manehna mikahayang ka keris pusaka setan dumung. Pikeun dipake ngamusnahkeun sakabeh musuh-musuhna. Ngajago sia Wiratmoko. Hayang leeh sia awak sia deh dina tungtung napas kaula. Cek Dewasana. Dewasana teu apaleun lamun Wiratmoko teh geus mibanda pedang naga pamungkas. Pedang pusaka bogana raja-raja baheula anu geus kakubur ratusan tahun katukang. Wiratmoko tetep katempo tenang. Saur maju Dewasana. Ari anjeun hayang ngasaan seuneu neraka mah. Ke kuring bakal dikirim anjeun ka ditu. Hai sia. Jumawa sia teh. Modan sia hiat. Dewasana nyampek. Cakar leungeun katuhuna ngababad ke arah dadana Wiratmoko. Wiratmoko ngagajleng mundur karasa samran angin cakar Dewasana teh ngaheab panas. Dewasana narik napas tuluy niup ka arah Wiratmoko. Napasna rubah jadi letah seuneu anu ngalentab ka arah Wiratmoko. Wosh! Wiratmoko ngagajleng luhur, bari maju, suku katuhuna ngajelepung lempeng pisan ngarah kana dada Dewasana. Dewasana teu incah balilahan. Manehna tetep ngajega di tempatna, tapi dampal leungeun kencana maju pikeun mapak dampal sukuna Wiratmoko. Hiu plak des jualit kalayang cle. Wiratmoko mental ka tukang, tapi gancang salto tuluy nincak lemah bari tetep engke-engkean sabab dampal sukuna karasana ngaheab panas kawas kaduruk. Gancang manehna nyalurkeun hawa murni kana sukuna pikeun mulihkeun atawa ngusir hawa panas. Sedengkeun Dewasana kadorong mundur ukur 2 lengkah. Satuluyna manehna teh ngadorongkeun dampal leungeun katuhuna. Hiuk wush. Aya bola seuneu sagede hulu anu ngadius ka arah Wiratmoko. Wiratmoko gentak ngagerentelkeun badana pikeun nyingkahan kana panarajang nu jadi lawana. Hiuk wush juger. Gur. Tangkal jengkol nu aya di sisi jalan kateum ragu bola seuneu tuluy kahuruan seuneu buadag ngabebelah ngaduruk eta tangkal jengkol anu keur sedeng leubet ku buah jengkol. Sawaktu Wiratmoko keur ngagerentel, Dewasana ngagajleng. Suku jebragna rek ngajejek awakna Wiratmoko. Hiuk geduk. Taneuh ambles mani jero bari jeung ngebul hideung kawas urut kabeulem. Untungna gerakan Wiratmoko leuwih gesit. Manehna leuwih gancang ngagerentelkeun badana ngajauhan Dewasana. Duanana masang kuda-kuda anyar.
Dewasana maju deui. Dua cakarna but-but ngurung kana awakna Wiratmoko, tapi gerakanna Wiratmoko leuwih rikat jeung gesit, bisa nyingkahan kana sakabeh gempurana Dewasana. Malah mah dina panarajangan anu saterusna Wiratmoko tengok lebat ka kencaeun musuhna, bari langsung ngirimkeun tenggelan leungeun katuhu anu ngagejrot pisan ngahanca kana carehamna Dewasana. Disusul ku tenggelan pereup kenca anu teu salah deui ngagedug kana hulu angan Dewasana, tapi Wiratmoko ngaranjug reuwas sabab lawanna teu kerel-kerel. Kalahkah dua pereupna anu karasa panas kawas anu nenggel durukan. Teu kaditenan deui ku Wiratmoko, suku katuhu Dewasana teh ngadius ka hareup kana dadana. Hiuk cebrot, aduh, celeng kalayang blug. Wiratmoko mah celeng tuluy ti banting kana lemah, dadana karasa panas sarta eungap. Tapi gancang Wiratmoko ngagurinjal hudang. Aing kudu buru-buru menesan ieu jalma ye, sangkan aing gancang bisa ngudag embusak ya. Lamun ngagunakeun tangan kosong ieu jalma kuat sarta awakna ngaluarkeun hawa panas. Leuwih hade diberesan bae ku pedang naga pamungkas. Gerentos hatena Wiratmoko, seret manehna nyabut pedang naga pamungkas tina sarangkana. Pedang teh teu katenjo bentukna sabab teu eureun-eureun ngaluarkeun haseup warna bodas semu koneng. Dewasana rada melotot ningali pedang nu dicakal ku Wiratmoko. Hatena ngagrentes, ya bener nu dicekelna pedang pusaka naga pamungkas. Pamoalan manehna boga eta pusaka. Pasti ngan syukur jebuan bikening sienan kaing. Emang naing deh budak bolon bakal katipu ku kawas kitu. Dewasana harita ngagentakeun cakarna ka arah Wiratmoko, tina 5 tungtung ramona ting barasat 5 sinar beureum panas. Wiratmoko gancang ngagenjotkeun dua suguna, awakna ngablesat luhur maju ka hareup sedangkeun 5 sinar beureum terus labas ngahanca kana batu sagede awak monding. Batu teh langsung kalimpuran ku seuneu anu ngabebela teuli lage langsung hancur murupul jadi koral anu harideung tutung. Kalayang clek Wiratmoko turun di satukangan pisan Dewasana. Apa lamun musuhna aya di satukangan dirina, Dewasana langsung muterkeun badana bari ngabebatkeun cakarna ka tukang. Hiuk wut plos cakaran Dewasana poos sabab Wiratmoko rikat dongko. Bari langsung manehna malesna rajang ku sabetan pedangna. Hiuk wut bret Dewasana ngarasakeun beteungna kababat ku pakarang lawan. Manehna mundur 2 lengkah bari neuteup kana tatu dina beteungna. Tapi tatuna teh teu ngaluarkeun getih. Dina tatu anu aya dina beteungna kalahkah ngaluarkeun haseup bodas semu koneng. Beuki lila haseup teh beuki ngandelan sarta rek ngabulen kana awakna Dewasana. Dewasana sateka pola ngusir haseup tapi haseup teu leungit-leungit. Sanajan disembur ku napas geni Dewasana. Tungtung nama haseup teh ngabulen sakujur awakna Dewasana. Teu kadenge deui sorana jeung napasna Dewasana, awakna ngajungkel rubuh, haseup sakadapan terus ngabulen sakujur awakna Dewasana. Sawaktu haseup ngaleungit, nu katingali karir rongkongna Dewasana anu katempona ge geus koropos kawas tangkorak anu geus puluhan tahun tiwasna. Urang lembur anu milu nyaksian taruna Wiratmoko ngalawan Dewasana ting rarenjag rareuwaseun.
Mod, tingali oi, pedangna benar-benar sakti mod, bisa ngarubah musuh oi jadi rongkong keropos. Ulah diomongkeun Sarjo, wis kadengeun euy kumanehna ke ambek we, satanyeun urang jadi rorongkong, beungeut kasep dewe ke ngadadak ngaleungit. Alah sia mah beungeut koromod kitu ge mani agul sia. Kieu ge dewek mah geus payu deuleu. Katilu awewe deh. Ulah gandeng yuk, tinggal yuk, itu yuk, kadieu manehna yuk, ayo urang indit, tuh, nyamperkeun euy. Nu lalajo teh ngadadak bubar. Birat telumpatan, sawaktu Wirat Moko nyamperkeun ka nu lalajo. Saurang awewe tetangga Pusakya teu kaburu lumpat teuing kasima atawa bakat ku sieun meureun. Manehna ukur ngajeng nangtung sawaktu Wirat Moko nyamperkeun ka arah dirina. "Bi, saha ngaran teh Bi?" tanya Wirat Moko. Sarwiti, Ujang alias Sarwijem. Walon si Bibi. Wirat Moko kerung tarangna. Lain Bi, biasa nama Bi ngaran alias teh beda jauh jeung ngaran asli. Misalna bae Mimin alias Mince, Nah alias Rita. Nah ieu mah Sarwiti alias Sarwijem. Eta teh Sep pami ibi ngider icalan ka wewengkon wetan nya ka Cirebon, Indramayu nya Jati Barang atawa tepi ka Subang tah. Sok katelahna teh bisa Sarwijem di ditu mah. Tah lamun ngiderna di Tatar Pasundan Bandung, Tasik, Ciamis, Sumedang, Cianjur, Cipanas, tepi ka Sukabumi, Bogor kayaknya, ka Cimahi deh. Di dinya mah sok katelahna teh bisa Sarwiti. Tah pami ngiderna rada ka Jayakarta ka Batavia, Bekasi atau tapi ka Tangerang, Depok. Sok pada nyebut teh bisa Rwenda. Uluh, kutan kitu Bi. Menilo baning. Kuring teh rek nanya ka Ibi, ka mana indit Pusakya? Teu apal Sep. Sok we bejakeun Bi. Lamun Ibi mere beja bakal diberi duit ku kuring pikeun nambahan modal dagang. Tapi lamun teu mere beja, Ibi bakal nyusul si dewaseuna tuh jadi rorongkong tuh. Bisa Sarwiti sieun diancam kitu mah. Mending aing teh jujur we da menang duit daripada aing jadi rorongkong. Aduh. Bi, ka mana indit Pusakya teh? Tanya Wirat Moko deui. Teu apal ka mana-mana nama Sep, ngan bae lumpat teh ka arah Kaler. Oh gitu, ka Kalernya. Geus. Nuhun Bi. Cek Wirat Moko langsung ngelebat indit ke arah belah Kaler. Hari itu gerak cenah marek mere duit. Si horengan ukur cap nuhun hungkul. Aing mah. Wirat Moko lumpat tarik ngudag Pusakya. Sanggeusna Wirat Moko indit, Sanjaya teh datang kadinya. Sawaktu Sanjaya rek tumanya ka urang lembur kaburu kadenge sora anu ngabledug tarik tina tarungna Ki Gendeng Sakarat jeung Arit Guludug. Atus Sanjaya teh gancang lumpat deui nuju ka arah sora anu ngabledug. Sanggeusna panggih jeung Ki Gendeng Sakarat, Sanjaya teh balik deui ka imahna Pusakya dibarengan ku Ki Gendeng Sakarat. Sarta panggih deui jeung Bisa Sarwiti. Kabeneran Bi panggih di dieu, Ibi apal ka mana indit Pusakya? Tanya Sanjaya. Apal ka belah Kaler Sep, tapi tadi tehnya aya jajaka ka Sep anu ngudag ka belah ditu oge Sep. Sigana mah jalma jahat manehna teh. Kunaon atuh ku Ibi di bejaan? Atuh da sieun manehna teh boga pedang sakti anu bisa nyieun jalma jadi rorongkong. Tuh. Jalma jangkung gede anu buukna beureum tadinya tiwas ku eta jajaka tuh jadi rorongkong koropos kitu tuh.
Cek Bisarwiti bari tutunjuk kara rongkongna dewaseuna anu ngogoler di tengah pakarangana Imah Empu Sakya. Cilaka si Iblis naga pamungkas. Hayu Ki Gendeng urang udag. Enyam hayu Gusti Manggala. Sanjaya jeung Ki Gendeng sakarat. Atuh langsung ting balelesat lumpat nuju ke arah kaler. Kari Bisarwiti nu colohok sorangan bingung ku pilampaheun. Dagang ulah ieu teh aing teh deh keur paciweuh geuning lalakonna ge. Ngider ka mana atunya ting lalumpatan kitu. Aing nyegatna di belah mana atuh ari kieu mah. Dagang mah dagang we rek ngider we ka ditu. Nepangan para mancomania di tungtung dunya belah kaler ka tungtung dunya belah kidul. Pohara sok Kang Agus, Kang Asep, Kang Dadan, Kang itu Nyai Teteh Esther Adelit, Nyai Mamah Karawang sareng Nusanesna. Mangga jarajan ya ibi rek ngider langlang jagat. Awug langlang jagat judulna ieu mah. Pohara pemiarsanya. Dede. Aduh, Bisarwiti ngilu ngalalakon nih lah, sok ditunjukeun sagala tuh bi. Ku bade ngiderna Bisarwiti, urang cekapkeun heula nya dongengna dugi ka dieu lalampahanna Sanjaya. Dina lalakon Satria Langlang Jagat bagian anu ka-80 genep. Urang cekapkeun heula dugi ka dieu. Urang denden heula dihandelem sieum geus sampeureun, urang tunda dihanjuang siang geus sanalaeun. Urang sampeur deui di bagian anu 87 nya, mugi-mugi teh aya halangan harungan enjing urang teraskeun deui. Ayeuna mah akina bade maosan heula anu parantos mairan di bagian anu 85. Aya saha wae urang bukanya. Aya Kang Anjar Wibawa alias Kang Ipai tah tukang awug cenah jual deui nganjuk bi. Aya Kang Yogi si Jedut Giriwil hadir ki mancot rasa aduh nembe komen deui ya Kang Yogi. Mancing mania Purwakarta nya. Aya Carga oge ti Karawang hadir mancot deui aki atuh nuhun dongengna sami-sami. Kang Ade Suryaman di Karawang hadir kitu oge Teteh Hanita Parel nya calik Karawang Taiwan. Kang Komarde, assalamualaikum waalaikumsalam sampurasun rampes mugi aki damang sumedang ayaki sumuhun. Amin ya rabbal alamin. Waluya kanggo sadayana sumuhun. Aya aki pantun cumi-cumi sareng kumang sidat maturan buaya. Pamugi aki sing damang mugia sehat waluya. Benter cingeung disairan gurita baraya peda. Nganter tineung napairan micinta budaya Sunda. Sae nyuhun boboko pipiti wadah bonteng jeung salada. Hatur nuhun kang Aki Raja Dongeng Tepas Sunda. Waluya pangarsa aki waluya Tepas Sunda. Waluya amin ya rabbal alamin. Hatur nuhun pamiarsa ieu mah ieu aki pantun nuju mantun katuangan unggulnya. Cumi-cumi nya sidat buaya kumang duh benter cingeung duduh gurita ieu mah sipud hungkul. saya ngan aya boboko jeung pipiti aya bontengna jeung salada coel sambalna ieu mah nya. Hatur nuhun aki pantun satrasna aya Kang Yana Suryana nya Raja Sayur ya. Sayuran maksud teh mancoki salam kawilujengan kanggo Kang Ajid Lumpia. Mugia sehat walafiat amin sumuhun sami-sami. Tini Martini ti soreangna manco tetep satya ngadangukeun aki hatur nuhun. Aya YPP aki wartoskeun ka Bisarwiti I love you kitu ki. Aki cing sehat raski nuhun dongengna. Bisarwiti, euy sarenda. Yeuh aya nu I love you cenah yeuh. Saha ye aki? Saha anu bogoheun? Terang ya tapi seratan aku nama YPP. YPP Yayasan Pendidikan gitu adeh aing mah sok aya bae sok saha sok WA langsungnya ka
WAIB 087788271011 ulah hilapnya diantos. Teteh Nuraini Silvina Dewi satrasnanya alhamdulillah hadir teras. Aki sauna anu sami-sami. Kang Dimas RRK, Dimas EKYP nya ieu nama. Waalaikumsalam rampes Kang Dimas. Tetiasa pantun ki ngiring nyengirna bae ka Abah pantun ki sumuhun teu sawios ya. Teu sawios mangga. Urang silih ieun we nya. Kang Hendy Rustandi ti Jepara hadir. Kang Warsa Sutisna ti soreang oge aya mancung ngupingkeun dongeng Sunda ti channel Tepas Sunda. Lalakon satria langlang jagat sor Cikopina prung. Watata Sumitra watasi kadir bari masihan jempol. Sapabriknya hatur nuhun. Kang Aden Jalu hadir ki sumuhun ti Pandeglangnya Kang Aden Jalu oge Kang Ade Sukarna. Mancotras ti Palihan Bandung Cicadas Kang Lesmana Maulana oge muadab saurna. Kang Asep Sumiati alias Kang Asep Saipullah. Wassalamualaikum ki waalaikumsalam. Ti Cibuntu hadir manco prung. Kang Asep Rahmat oge nya. Esther Adelit hadir sadayana Satya Salamina saurna. Aya Bahagus Setiawan di Jatihandap. Waalaikumsalam rampeski. Siap Satya manco mugi aki sakulawarga sareng manco mania sarehat walafiat. Waluya dongeng Sunda, waluya ki Sunda waluya. Kang Jaya Sumpana di Jakarta Timur manco teras. Waalaikumsalam rampes nuhun aki piduana mugi aki oge aya dina kawiljengan sehat walafiat disieurkeun rezekinan halal sareng barokah. Waluya dongeng Sunda, waluya ki Sunda. Amin waluya. Kang Paridemit Pah ngacung hadir saurna. Teteh Rokaya oge Cianjur Mekah selalu hadir. Mancoki hatur nuhun pisan. Hatur nuhun ecengna murudul. Kang Asep Saipullah oge ti PR Cimahi hatur nuhun mancona Teh Wiwin oge sami. Wilujeng wengi saurna. Wilujeng wengi. Alhamdulillah. Hanupiski Subang manco sumuhun sami-sami. Kang Topik Abadi oge ti Kircon manco sarehat saurna sadayana. Kang Prabu Arjuna oge mantap sanjayaki. Kang Sumantri tetep meneko manco SLJ. Teh Linda Imut siap manco pogot. Teh Kang Dadan Darmawan ya alhamdulillah tunuhun kidagara sami-sami. Kang Ode Mulyono wilujeng wengi wilujeng manco dider manco teras. Mangga ki master di Cimahi. Datuk 007 Sukabumi manco. Oh iya James Bon Sukabumi. Aya Kang Badarya Kemuning. Assalamualaikum waalaikumsalam. Wilujeng wengi kumaha kita alhamdulillah Badarya Kemuning manco teras. Kang Amin Aminuddin nanti Garutna dir manco teras ki mugi aki sakeluarga dipaparinan kasehatan kasinugrahan amin. Kang Ariel Tison oge nya manco teras. Kang Nugraha Bewok di Serang oge sami. Waalaikumsalam rampes aki siap manco ki mugi aki sakeluarga sehat walafiat saterasna amin. Aya Kang Anang Brahma manco maniati Jatinangor. Waalaikumsalam ki rampes hadir mugi aki aya dina sehat lahir sinareng batin Jatinangor manco salawasna. Kang Wawan Setiawan ti Dubaina hatur nuhun sami-sami mugi aki sakeluarga sehat walafiat sareng barokah amin. Mamah Pusparema Karawang alhamdulillah hadir deui ki bari nyandingkeun teh lemon aduh ngiring raos mah seger. Kang Setiabudi anu mancop bari ngopi kasadayana wargi Sanjaya. Iva Azza Tasik manco. Teh Yulinda Pelia oge manco ka Kang Sanjaya ti Tasik saminya. Kang Ajat Sudrajat munajat hadir dongengna katampi pisan. Satrasna ya Caesa YouTube pendatang enggal ki Jawar Gunung Gedor ti Serang Banten mugi aki dipasihan kesehatan. Bade naruski ari kabarna Putra Sanjaya teh kumaha tos ageng pangintennya. Teterang ya akinya panginten. Teu acan ka ieu. Teu acan kabuka deui ke pami tebih keneh ka lalakon Putrana Sanjaya mah. Kang Didin Jamaluddin wah tambah rame we sok mancot rezeki kidagar muga kidagar sehat panjang yuswa amin der kapayuna. Kang Suryadi hadir manco sauna. Teteh Tami Maliha ge madar manco Sanjaya. Teh Suliani sami manco terasa tunun. Kang Maman Sibalagadona ge alhamdulillah kuningan pun cermai hadir ngiring manco. Kang Rastim Hajin Sampurasun nya meneko deui ki rampes. Mugi aki sakeluarga sareng sadaya manco mania cager bager sapaosna amin.
Aya Kang Cecep Muhammad hadir ki, hatur nuhun ngupingkeun dongeng sambil ngalempengkeun cangkeng, hatur nuhun ki, sami-sami mangga nyangakeun. Kang Sakai Maulana nuhun ki, pokona mah selalu setia kana dongeng Sanjaya mah, sami-sami Kang Sakai. Kang Asep Suherman ti Bekasi hadir manco, hatur nuhun aki, sami-sami mugi aki aya dina kawilujengan sinareng kaulyan, amin amin ya rabbal alamin. Teh Intan Ramadhani oge langsung meneko saunan raskeun hanca. Sakitu ulah nu kapihatur aki namit pungkur heula pamirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios jaga hanca.